Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunia wad-din Ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'da Qala Allahu ta'ala fi al-Quranil Karim A'udzu billahi minash shaitanir rajim والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Ikhwata iman rahimakumullah. Alhamdulillah, puji senarang syukur sami-sami urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Rehing kukersani mantena urang sadaya dugi ka ieu saat masih keneh dipaparinan nikmat sehat, masih keneh dipaparinan nikmat kesempatan. Satanu paling penting urang sadaya dugi ka ieu saat masih keneh dipaparinan kamampuan ngamanfaatkeun nikmat sehat jeung nikmat kesempatan ieu dina raraga ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ihwatu iman rahimakumullah. Ayah hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari, hadisna terkenal, ibu bapak sadayana pasti tos pada apa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina eta hadis ngadawuh, ni'matani maghbunun fihima kathirum minan nas. Nikmatani aya dua kanikmatan mabunun pihima sok katipu dina dua eta kanikmatan teh kasiru minanas kalolobaanana manusa. Kata Nabi kadang-kadang sok diterjemahkan aya dua kanikmatan anu sok nipu kalolobaanana manusa, nya eta nikmat sehat jeung nikmat kesempatan. Kecap mabunun dina eta hadis umumna diterjemahkeun nipu atawa katipu. Upami urang ngagunakeun terjemahan eta, bakal susah urang memahami naon maksud hadis eta. Maknya kesehatan, maknya kesempatan nipu kalau baanana manusa. Kumaha maksudna, rada hese penjelasanana. Tapi ternyata ku para ahli bahasa ditelusuri, kecap mabunun nu biasa dihartoskeun katipu atawa nipu teh, ternyata secara kebahasaan harti asalna nyaeta rugi dina dagang. Lamun simkuring misalkeun tukang sayuran, kamari ngaborong sayuran sebut teh misalkeun engkol. Nya ngaborong engkol ti pangalengan sakron satruk misalkan ngaborongna 10 jutaan boga implengan lamun meuli ti petani 10 juta dibawa ka pasar saringin sugan we jadi 20 juta. Ternyata pas dibawa ka pasar caringin geus aya kol ti Cianjur, jadi we rugi. Nu tadina meuli 10 juta hayang boga bati jadi 20 juta, ternyata ngan saukur payu 4 juta. Berarti simkuring rugi 4 juta. Tah eta disebutna mabunun. Lamun mabunun dihartoskeun model kitu, rugi dina transaksi jual beli, rugi dina dagang, terus naon maksudna hadis eta? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salarasna dina hadis ieu ngabandingkeun hirup urang di alam dunia teh kudu saperti tukang dagang. Urang teh hirup di dunia teh kudu saperti tukang dagang. Tukang dagang anu sukses nya eta tukang dagang anu bisa ningkatkeun aset jeung omset usahana. Upami urang misalkeun muka warung 10 tahun yang lalu muka warung hareupeun imah, ingat modalna ngan 1 juta. Ayeuna 10 tahun kemudian warungna mah anger sakadeuk kitu ngan aset jeung omsetna jadi 100 juta.
Berarti dina 10 tahun naik tilu sajuta jadi 100 juta. Tah urang disebut tukang dagang anu sukses. Tapi sebaliknya, lamun muka warung modal 10 juta, dina saminggu alhamdulillah barangna beak. Ngan duitna beak. Tah nu kitu nu disebut magbunun. Allah Subhanahu wa taala marentahkeun urang sadaya kudu jadi tukang dagang. Naon modalna? Tah modalna langsung dipasihan ku Allah, nyaeta as-sihhatu wal farad. Modal mangrupa kasehatan jeung modal mangrupa kasempetan hirup di alam dunia. Jadi lamun diringkeskeun mah hadis eta teh kieu maksudna. Hirup urang di alam dunia, ku Allah dibere modal hirup puluhan tahun, ku Allah dibere modal sehat puluhan tahun, tah dibere modal hirup puluhan tahun, dibere modal sehat puluhan tahun teh, kira-kira urang geus boga naon amal di payeuneun Allah. Kira-kira lamun hirup urang ayeuna dibere 60 tahun, sehat jam-jam urang dibere 60 tahun, dibere modal 60 tahun teh nepi ka ayeuna, nah urang loba amal soleh nah atawa justru loba amal salahna. Lamun urang loba amal soleh nah berarti teu kaasup kategori dina hadis tadi. Tapi lamun urang hirup puluhan tahun, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun hirup di alam dunia, salat masih keneh, kadang salat, kadang teu. Maksiat unggal poe dijalankeun tah nu kitu nu disebut magbunun fihi ma katsirun minan nas. Ihwatu iman rahimakumullah, timbul patarosana hadina hadis eta nu disebut modal hirup teh modal nu ku Allah dipasikeun ka urang teh diantarana kasehatan. Sabab kasehatan ternyata keur jalma nu iman kacida pisan pentingna. Upami ibu-ibu aya nu naros, Bu. Mening beunghar mening sehat. Mening beunghar ibu dibare duit 100 miliar ku Allah tapi loba panyakit. Mening teu boga duit saperak-perak acan tapi sehat jagjag. Eta mah lain mening. Mening dibere 10 miliar tapi aya ginjalna, aya darah tinggina, aya diabetna, aya roromehna. Atawa mening teu boga saperak-perak acan sehat jagjag dahar ngeunah sare tibrah. Mening mana, Bu? Mening sehat komo loba duit. Dina hadis riwayat Imam At-Tirmidzi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajelaskeun asihatu laba sabil gina limanit taqo, hadisna teh kitu nya laba sabil gina limanit taqo wasihatu limanit taqo khairum minal gina wa thayyibun nafsi minan na'imi. Hartosna laba sabil gina limanit taqwa keur jalma nu taqwa loba harta benda teh moal jadi masalah. Harta kekayaan tidak akan menjadi masalah bagi orang yang bertakwa. Patarosanana urang tos beunghar teh acan. Ibu tos beunghar? Alhamdulillah. Ibu tos takwa? Nah. Jadi terjadi masalah harta kekayaan keur jalma anu takwa. Berarti mafhum halapahna, lamun urang loba harta kekayaan tapi urang teu takwa tah bermasalah. Ya. Lamun urang teu takwa tapi hartana berjubal, berlimpah, tah eta masalah. Tapi lamun hartana can loba tapi urang takwa can masalah. Tapi lamun urang geus takwa hartana loba moal jadi masalah. Kartos teh. Sekali deui, lamun urang ayeuna ngarasa can beunghar, hirup teh asa can beunghar sakieu we ti baheula teh, tapi dugi ka saat ayeuna urang kategorina jalmi nu takwa, maka teu nanaon. Nu penting mah takwa nah.
Tapi lamun ditakdirkan urang loba harta, nah tapi teu takwa bermasalah. Ngan lamun urang keur mah takwa duitna loba eta mah seueur pisan bonusna. Ngan sawah Rasulullah wasihatu liman nitaqo khairum minal ghina. Keur jalma nu takwa mah sehat langkung sae tibatan harta kekayaan. Sok ae urang ditakdirkan ayeuna duit can boga 1 miliar tapi dahar ngeunah. Jeung jengkol hayu, jeung padamanyon hayu, jeung bonteng hayu, jeung asin hayu, jeung sagala hayu, hartina sehat. Ngeunah we teu boga duit 1 miliar oge. Tapi ditakdirkan duit boga ratusan miliar, ceuk dokter teh asin teu meunang. Daging hayam teu meunang. Daging domba teu meunang. Kurupuk akhir naon gedenya hirup segala boga segala aya tapi tidak bisa menikmati kehidupan. Urang sehat jag-jag salat tumanina, rek saung Senin Kemis tiasa, rek tahajud jag-jag, rek nyumbingan majelis taklim jag-jag. Tapi lamun urang rewat awak segala karasa, nyeri segala karasa, hese rek ibadahna oge mantak leres. Wasihatu liman nitaqo khairum minalagina, kerja ma'anu taqwa sehat langkung sae tibatan kabengharan tibatan harta kekayaan. Patarosan salajengna naha aya no langkung berharga tibatan sehat tibatan harta. Adakah sesuatu yang lebih bernilai dibandingkan dengan sehat dan harta kekayaan? Ayat itu, Bu. Ayat itu langkung berharga tibatan harta, tibatan sehat. Ayat. Cek hadis mah, wa thayyibun nafsi minan na'imi. Ternyata ayat nu langkung berharga tibatan harta, tibatan sehat. Naon amina thayyibun nafsi. Wa thayyibun nafsi minan na'imi. Naon thayyibun nafsi teh? Ari toyib teh hatina hade bersih. Secara bahasa mah toyib itu artinya sesuatu yang bersih dari segala yang mengeruhkan dan mengotorinya. Tadi gaya ta. Itu disebutna alma'u toyibu. Nah, sabab cai ieu hera ngagenclang teu aya kotorna teu aya nu ngiruhanana. Sa'u Rasulullah nu leuwih penting nu leuwih berharga tibatan sehat jeung harta teh thayyibun nafsi, hate pikiran anu bersih. Eta jadi kunci urang ngengengkeun an-na'imi, sagala puncak kanikmatan hirup di dunia jeung komodeui engke di akhirat. Nu kumaha hate pikiran anu bersih teh? Hate pikiran anu bersih teh hate pikiran anu bersih tina sagala kokotor-kokotor hate jeung pikiran. Bersih tina hasud we misalkeun contohna. Ibu teh gaduh harta 100 miliar. Boga mobil angkot 11. Misalkeun ibu sehat jag-jag waringkas. Hiji waktos ibu gaduh tatangga. Tatangga ibu ternyata meser mobil Avanza model pangenggalna. Sok sanajan ibu boga duit 100 miliar, sok sanajan ibu sehat jag-jag waringkas, aneh. Nalika tatangga meuli mobil Avanza anu weuteuh, ibu teh ujug-ujug panas tiris. Ibu teh ujug-ujug stres. Ibu teh ujug-ujug liur ta, eta teh nuduhkeun aya penyakit hasud dina diri urang. Batur nu meunang nikmatna urang nu panas tirisna, ta eta cirining urang teh teu ngabogaan thayyibun nafsi. Ditakdirkeun mobil Avanza tatangga teh tikus ruk ka jurang, nepi ka hancur sahancur-hancurna. Ceuk ibu teh kumaha? Alhamdulillah sampurna kotor hate jeung pikiran urang. Sakumaha loba duitna, sakumaha sehat jag-jagna, moal meunangkeun katenangan, katentreman, kabagjaan
lamun hirup urang teu ngabogaan thayyibun nafsi. Iwatu iman rahimakumullah. Patarosan salajengna naon sih sebenarnya harta nu paling berharga teh? Bu, naon harta nu paling berharga teh? Eta mah sinetron, Bu. Dina Quran surah kasalapan. Surah naon kasalapan teh? Surah At-Taubah ayat 34. Allah Ta'ala nerangke. Walladzina yaqnizuna az-zahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim. Jeung jalma-jalma anu nyarimpen emas jeung perak. Ibu gaduh emas? Gaduh perak? Jalma-jalma anu nyimpen emas jeung perakna wala yungfikuna hafi sabilillah tuluy maranehanana teu ngainpakeun emas jeung perakna di jalan Allah fabasyirhum bi'adzabin alim. Gumbirakeun ku anjeun ka maranehanana rehna maranehanana bakal meunang siksaan nu kacida pisan feurihna. Gaduh emas, Bu? Tah teu ngaku. Gaduh emas di bumi. Tos diinfakkan tak acan. Lamun teu diinfakkan cek ayat ieu kudu digumirakeun ku siksa anu kacida pisan perihna. Lamun memahami nasakilas kitu sieun, aduh mun kitu mah tamboga emas. Padahal maksud ayat ieu upami urang gaduh perhiasan tapi perhiasan urang teh teu dikaluarkeun zakatna, tah di akhirat perhiasan nu dipake tapi teu dikaluarkeun zakatna teh bakal jadi siksaan kacida pisan feurihna. Dina hadis riwayat Imam At-Tirmidzi dikisahkeun hiji waktos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat nuju aya dina hiji safar, nuju aya dina hiji perjalanan. Teras lungsur ayat anu tadi. Waqala ba'du ashabihi. Nalika lungsur ayat anu tadi, sabagian sahabat nyeletuk di payungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unzilat fi zahabi wal fiddati. Walau alimna ayyal mali khairun minaz zahabi wal fiddati latakhadnahu. Duh, eta ayat teh turun ngeunaan emas jeung perak. Maksudna nu disebut harta benda teh mangrupa emas, perak jeung apansa mun di urang mah nya. Ceuk sahabat teh duh geuningan nu disebut harta berharga di pandangan masyarakat, di pandangan jelema teh emas jeung perak. Walau alimna ayyal mali khairun minaz zahabi wal fiddati latakhadnahu. Lamun seutea mah kuring sarerea apal aya harta anu leuwih alus tibatan emas jeung perak. Lamun teu mah aya harta benda anu leuwih berharga tibatan emas perak jeung apansa latakhadnahu, pasti kuring sarerea bakal ngudang, bakal ngusahakeun harta anu leuwih alus tibatan emas jeung perak eta. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teras Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, abdoluhu lisanun zakirun wa qalbun sakirun wa jawzatun salihatun tu'inul mu'mina ala imanihi. Dina rawahu Tirmidzi mah kitu. Dina riwayat anu sanes mah aya wa badanan alal bala'i sabiran ngan nya. Dina riwayat Tirmidzi mah Rasulullah afdaluhu ayanu leuwih utama tibatan harta banda anu biasa ku urang dianggap harta kekayaan. Naon nu leuwih berharga, nu leuwih bernilai tibatan harta kekayaan emas perak jeung sajabana teh? Nu kahiji, lisanun zakirun. Lamun urang ngabogaan lisan anu salawasna berzikir.
wa qalbun syakirun, ngabogaan hate anu pinter bersyukur. Wa jawzatun solihatun tu'inul mu'mina ala imanihi, jeung istri anu solihah anu ngabantu salakina anu iman ningkatkeun kualitas kaimananana. Jadi numutkeun hadis ieu, harta nu paling berharga dina hirup jeung kahirupan urang langkung berharga tibatan emas, langkung berharga tibatan perak, langkung berharga tibatan kontrakan. Naon? Lisan yang pandai berzikir. Nu kumaha lisan nu pandai berzikir teh? Lisan nu pandai berzikir teh hiji lisan anu kajaga tina ucapan-ucapan anu dosa. Lisan anu berusaha tara ngabohong. Lisan anu berusaha ninggalkeun pagawean gibah. Lisan anu berusaha ninggalkeun ngajauhan omongan-omongan anu ngandung unsur fitnah. Taeta lisanun zakir. Urang tos ngagaduhan lisan zakirun teu acan. Urang mah sagala dipaju. Subhanallah, alhamdulillah, oke. Ngabohong, oke. Oke. Istighfar unggal saat, ngomongkeun batur unggal waktu. Can ka asup lisanun zakirun nu kitu mah. Jadi lisanun zakirun mah kudu dikosongkeun heula, kudu dibersihkeun heula lisan urang tina kabiasaan ngucapkeun ucapan-ucapan anu aya unsur dosa. Ngabohong misalkeun nya. Bu, dinten ayeuna tos ngabohong teh acan. Sabaraha kali urang ngabohong dinten ayeuna? Teu kaeta. Aduh, jauh teuing berarti nya. Matak bener urang mah asa teu boga nanaon hirup di dunia teh. Kontrakan teu boga, lisanul zakirun can boga, miskin eh hirup teh meureun. Nya. Gibah. Naon gibah teh, Bu? Ngomongkeun ka gorengan batur. Ayeuna kan Nikita Mirzani diomong-omong ku ibu-ibu pengajian. Tak berarti ibu-ibu pengajian tos gibah. Dosa teu, Bu? Teu. Sabab dina kitab-kitab dijelaskeun aya genep gibah yang diperbolehkan. Ya, jadi ibu nu resep ngomongkeun ka gorengan batur tah aya celah. Ngomongkeun ka gorengan batur disepakati ku para ulama boleh dalam 6 hal. Salah satunya ngomongkeun ka gorengan batur nu ngaku Islam tapi bangga ngalakukeun kamaksiatan. Jadi lamun aya jelema ngaku Islam tapi bangga bermaksiat. Duh, saya mah setiap hari berzinah jeung bule. Duh, saya mah tidak mau masuk surga, pengennya masuk neraka. Tanu kitu mah meunang digibahkeun teu dosa. Tapi usahakeun ulah. Ari teu kapaksa-kapaksa teuing mah nya. Ngabohong leungitkeun, gibah leungitkeun, komo fitnah mah. Nu kadua, lain ngan saukur dibersihkeun eusian. Lisan urang teh ku memang unsur-unsur yang mengandung kalimah thayyibah. Eta lisanun zakir. Maca Al-Qur'an dibiasakeun. Bahkan zikir-zikir anu biasa ku urang diucapkeun we, ulah nepi ka lesot, ulah nepi ka lupas. Contoh misalkeun dina hadis Bukhari Muslim, dina Bulughul Maram aya hadisna. Sing saha jalma anu maca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali, terus disampurnakeun ku kalimah la ilaha illallah, terus kumantirannya wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir fi kulli duburin minas sholatil maktubah, dina satiap tungtung sholat anu wajib. Maka bakal dihampura segala dosa eta jalma, soksana jan dosa na seperti buih di tengah lautan. Tuh,
Jadi lisanun zakirun naon sababna disebut harta leuwih berharga tibatan emas jeung perak? Sabab ternyata bisa ngahapus dosa-dosa orang di alam dunia. Bahkan di hadis Muslim ayatnya, subhanallah walhamdulillah tamla'ani ma bis samawati wal ard. Ngucapkan subhanallah, alhamdulillah, segitu pahala na tamla'ani ma fis samawati wa ma fil ar. Pahala na teh minuhan segala ruang nu aya antara langit jeung bumi. Tuh, gratis. Haji mah mahal, umroh mah mahal. Subhanallah walhamdulillah mah gratis, enteng cetek bisa iraha wae ku urang diucapkeun, ternyata pahala na minuhan langit jeung bumi. Lisanun zakir, bahkan seueurkeun istighfar. Dina hadis riwayat Tirmidzi aya hadisna, man lazimal istighfaro, sahajalma anu ngabiasakeun ngalobakeun maca istighfar. Dina hadis Bukhari 70 kali sadinten saweungi Rasul teh. Dina hadis Muslim 100 kali maca istighfar teh. Saha nu ngabiasakeun maca istighfar, ja'alallahu min kulli diqin makhrajan. Allah bakal ngajadikeun setiap kasulitan eta jalma makhrajan, jalan kaluarna. Ibu seueur masalah dina hirup? Lamun ibu seueur masalah, seueurkeun istighfar. Ja'ala tadi min kulli diqin makhrajan. Setiap kasulitan orang Allah maparin jalan kaluarna. Wa min kulli hammin farajan. Allah bakal ngajadikeun segala kegalauan hirup orang teh farajan, ujung-ujungna bakal berujung berakhir dengan ketenangan. Hammin. Hamin teh cek bahasa orang nama ham-ham. Cek bahasa barudak nama galau. Naon galau teh Bu? Ibu sok galau antara. Naon galau teh Bu? Galau itu adalah kondisi ketika apa yang diharapkan tidak sesuai dengan kenyataan. Eta disebut galau. Ibu gaduh tatanggi, carogena gaji 10 juta. Caroge ibu gaji nang 500 ribu. Galau mah. Tah eta disebut hamin. Ya. Budak urang geus lulus. Jadi sarjana tadi dia pemuda sarjana hungkul. Jaromlo. Hayangna mah geus sarjana teh langsung nikah, langsung kawin. Tapi can payu-payu, sok sanajan geus make jaket pemuda Persis. Nah, eta teh hamim disebutna. Apa yang diharapkan tidak sesuai dengan kenyataan. Seueurkeun istighfar, Allah bakal mengakhiri setiap kegalauan itu akan berakhir dengan ketenangan dalam hati. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Lamun urang nyeurkeun istighfar, maka Allah bakal maparin rejeki tina jalan anu teu disangka-sangka. Ta eta lisanun zakirun. Sawa Rasulullah, lisanun zakirun eta langkung utami tibatan harta benda naon wae di alam dunia. Nu kadua, wa qalbun syakirun. Naon qalbun syakirun teh? Hate anu pinter bersyukur. Naon bersyukur teh Bu? Seueur definisi bersyukur. Numutkeun Ibnu Qudamah, mah hakikatina syukur teh nyaeta asyukru idharu ni'mati bitahmidi warridha. Nu disebut bersyukur teh nyaeta nemrakeun nikmat ku cara ngucapkeun hamdalah bari dibarengan ku sikap ridho. Tari urang mah rata-rata bersyukur nate ngan saukur ngucapkeun alhamdulillah. Supir angkot ngangkut penumpang, penumpang nate barudak sakola. Biasana barudak sakola mah pas ngagajelengna duitna dialungkeun.
kan rata-rata seueur supir angkot duitna dicokot bari molotot. Tah eta teh berarti can bersyukur. Nah, sabab nu disebut bersyukur mah nikmat ditarima, urang ucapkeun alhamdulillah bari urang ningalikeun karidoa. Ibu gaduh caroge. Caroge ibu misalkan pegawai BUMN gaji sebulan 10 juta. Bulan pertama lancar, bulan kedua lancar, setahun lancar. Gaji 10 juta dipasihkan utuh ke ibu. Setrukna 10 juta, eusina 10 juta. Hiji waktos, caroge ibu teh mamah ieu tanggal hiji papah tos gajihan, mangga nyangakeun. Ieu setrukna tah eta dilebet mangga kanggo mamah. Ibu teh seuri da biasana oge 10 juta setrukna eusina oge 10 juta. Ku ibu teh pas beuri seuseurian teh ditinggali setrukna alah bener 10 juta. Ngan ruas kacida ibu nalika ngodok eusi amplopna ternyata ngan nyesa 1 juta. Protes moal. Ibu pasti bakal tabayun, bakal klarifikasi heula ka caroge. Papa, ka dieu heula. Naon mama? Ari papa gaji sabaraha? 10 juta. Dipasihkeun ka mama sabaraha? Nya tinggal we eta sabaraha. Aneh papa, ari dina setruk 10 juta, ari eusina ngan 1 juta. Oh eta, kieu mama. Dupi mamah kantos mupingkeun katerangan ustad teu. Rehna salah sahiji amal anu bakal ngocor pahala na lamun urang geus maoteh nyaeta sedekah jariah. Mamah tos uninga hadisna eta mah usah diiftos sering tah bahas nu kitu mah tos amal pisan mamah ge atuh. Tah mah kieu tadi teh pas bapah gajihan ka masjid Al-Idhar heula hayang salat asar. Ari di Masjid Al-Irhar pendak sarang panitia pembangunan masjid. Masjid rek di lantai tiluke. Tah kan papa teh ingat kanu hadis eta. Jadi wena wae tu hayang sodakoh jariah keur mamah jeung papa. Tah sodakoh jariah na 8 juta duaan. Tah ieu nu 1 juta keur bekal mamah sabulan ka hareup. Patarosanana eta caroge soleh teu Bu? Ibu caroge nu kitu soleh henteu. Ibu hoyong gaduh caroge nu soleh. Upami caroge ibu soleh model kitu, ibu bakal tersenyum, bakal manyun. Berarti ibu teh candugi kana level bersyukur. Nah, bersyukur mah cokot nikmatna, tarima nikmatna, ucapkeun hamdalah, senyum penuh keridoan. Sanggup mau dilaksanakan? Ya, ya Pak Haji Mumu, ya Pak Ustaz Diin, nah, lamun dipraktekkan, kan bakal dipraktekkan di dia. Jadi, idharu nikmati bitahmin diwarrido. Nemrakkan kanikmatan, nu katarimaku orang, ku cara ngucapkan hamdalah, bari orang ningalikan, karidoan. Bersyukur teh perkara nu kacida pisan pentingna. Dina hadis Bukhari hiji waktos Rasul pernah jeung Muaz bin Jabal. Sa Rasulullah teh ya Muaz wallahi inni la uhibbuka. Ya Muaz wallahi inni la uhibbuka. Hei ye Muaz demi Allah kuring teh nyaah ka anjeun. Muaz demi Allah kuring teh nyaah ka anjeun. Rasulullah jarang bersumpah. Tapi kalau Rasulullah bersumpah, berarti apa yang ingin disampaikan adalah sesuatu yang sangat penting. Sumpah na oge diulang 2 kali. Bahkan kalimat ini la uhibbuka na oge ngagunakeun huruf taukid na oge 2. Cek dina balagoh mah disebutna kalamun inkariyun. Untuk menghilangkan keraguan orang yang diajak bicara, ulah nepi karagu, ulah nepi kata percaya, rehna Rasulullah teh mikanya ah, kan Muaz bin Jabal. Ari sugan terek naon nyebut
non ini la uhibuka wallahi ini la uhibuka teh sa'u Rasulullah ya Mu'adzu la tada'anna fi kulli duburi sholatin maktubatin taqulu Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ayo Mu'ad, kadenya setiap kali beres sholat wajib anjeun ulah nepi ka poho ngadoa Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Nuduhkeun wasiat Rasul ieu teh kacida pisan pentingna, nuduhkeun bersyukur teh kacida pisan hesena. Lantaran hese didoakeunna oge satiap kali beres sholat. Nuduhkeun hese, nuduhkeun syukur teh perkara anu teu gampang dilakukeun ku urang. Mata pantes lamun urang ngabogaan kemampuan bersyukur, eta teh leuwih berharga tibatan harta banda naon bae di alam dunia. Bahkan kadang-kadang orang sok dialognya lamun papanggih jeung saha, kumaha maneh cageur? Nah, ternyata eta oge aya hadisna, Bu, dina hadis Bukhari. Hiji waktos Rasul penak jeung hiji sahabat. Sawu Rasulullah, "Kaifa anta?" Hei, kumaha kabar anjeun? Lamun pemuda mah kumaha maneh euy cager euy? Kaifa anta? Bagaimana kabarmu? Si eta sahabat ngawalar bi khairin ahmadullah. Mencek basa urang mah alhamdulillah baik-baik saja. Faqala Rasulullah, Rasul ngadoakeun ka eta sahabat. Ja'alakallahu bi khairin. Mugia Allah ngajadikeun keur anjeun kahadean. Sababarhadin tanti harita Rasul penak deui jeung eta sahabat. Rasul mere patarosan anu sami ka eta sahabat. Kaifa anta? Hey, kumaha kabar anjeun? Ceuk eta sahabat teh bi khairin in syakartu. Mencek bahasa urang nama baik kayaknya. Ari nu kahiji mah alhamdulillah baik-baik saja ku Rasulullah didoakeun. Ari nu kadua mah bi khairin in syakartu baik kayaknya. Lantaran jawabanna ge baik kayaknya ku Rasulullah teh diantep eta sahabat teh atuh reuwas disusu ku Rasul ku sahabat eta Rasulullah ya Rasulullah nah benten. Ari kamari salira ngadoakeun sim kuring, ari nomé teu ngadoakeun. Ku Rasulullah dijelaskeun. Kamari kuring ngadoakeun anjeun, sabab anjeun yakin dina bersyukur. Sedengkeun bieu mah anjeun oge ragu kana nikmatna oge matak diantep we ku kuring ge. Berarti naon pelajaranna tina hadis eta? Hiji, sunnah hukumna urang naroskeun kabar dulur urang, balad urang, rerencangan urang. Komo upami tos lami teu penak. Sunnah hukumna da Rasulullah oge geuningan kitu ka para sahabat. Sunnah nu kadua, lamun batur nanya ke urang, apa kabarmu? Ternyata disunahkeun ngajawabna teh alhamdulillah baik-baik saja. Sok sanajan tidak baik-baik saja. Ibu keur loba hutang, keur loba masalah, keur loba persoalan dina kahirupan ditaros ku sesama jamaah persisri. Teteh kumaha damang? Kumaha walorana, Bu? Alhamdulillah baik-baik. Pokona mah rek hade rek teu hade tetep jawabanana kudu alhamdulillah baik-baik saja. Matak bapak dia rahasia menaklukkan istri yang sedang baeut. Lamun pamajikan keur baeut naon masalahna mah tinggal taros. Mama, kumaha mama saya ayeuna? Alhamdulillah baik-baik saja. Lamun si ibu teu ngajawab alhamdulillah baik-baik saja, berarti tidak sesuai dengan sunnah. Sunnah nu katilu, upami urang anu nanya piheula. Kang kumaha sae? Kumaha kabarna Kang? Cek si Akang teh alhamdulillah sae, berarti urang anu nanya kudu ngadoakeun. Naon doana teh? Ja'alakallahu bi khairin. Mugia Allah ngajadikeun kahadean keur anjeun. Nuduhkeun naon? Ternyata ungkapan
orangnya, orang kengeng nikmat, ungkapan orang baik-baik saja, ieu teh bagian tina bersyukur karena nikmat Allah. Komo nu sifatna tahadus bin nikmah. Ya, dina wengi ayeuna tadi kula warga panganten hoyong non nemerakeun kanikmatan, lain sombong, lain agul, lain hayang kepuji. Dan memang gitu dina ajaran agama. Geningan urang teh kudu sering nemrakeun nikmat nu ku Allah dipaparinkeun ka urang. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Lisanun zakirun, lisan anu berzikir, wa qalbun syakirun, hate anu pinter bersyukur. Nu katilu saw Rasulullah. Nu leuwih utama, nu leuwih bernilai tibatan harta benda emas, perak, apan, sakontrakan jeung sajabana teh. Wa zawjatun solihatun tu'inul mu'mina ala imanihi. Istri yang solihah yang senantiasa membantu suaminya yang beriman untuk meningkatkan kualitas keimanannya. Eta upami caroge, lamun istri berarti caroge anu soleh, anu tiasa ngabantuan istri nak ningkatkeun kualitas keimanan istrinya. Cobi ku urang perhatoskeun dina seueur hadis, rata-rata pasangan anu sae teh disebut almar'atu solihah, disebut az-zawjah as-solihah. Hampir jarang aya hadis nu nerangkeun suami yang soleh. Hampir jarang ya, simkuring tawan tuh nyebutkeun eueuh mah. Ngan asa jarang menakan hadis anu nyebutkeun suami yang soleh. Aya oge istri yang soleha. Pertanyaannya, kenapa begitu? Pamidina balagoh mah ceuk santri eta disebutna zikrul ba'di yufidul umumah, disebutkeun sabagian tapi maksudna mah kabehanana. Lamun disebut istri salehah berarti sabalikna salaki anu saleh. Alasan nu kadua, jigana ieu mah jigana nya. Ibu boleh sependapat boleh tidak. Baheula keur simkuring SD atawa sasanawiyah, aya guru anu mapatahan kieu. Hei, barudak lalaki. Jadi budak lalaki mah nu penting kudu pinter keun bae goreng patut oge. Hei, neng. Budak awewe mah kudu geulis keun bae bodoh belet oge. Nah, bisa kitu tah. Lalaki anu goreng patut tapi pinter biasana jodohna jeung awewe anu geulis sok sanajan bodoh. Nah kitunya, apan teori silang. Lamun salakina pinter, cerdas, goreng patut, pamajikanana geulis, bodoh, belet, tangketnya disilang, budak nate. Baheula, imahnya baheula. Budak nate, pinter na nurun ti bapak, nah geulis na nurun ti indung na. Kasep na nurun ti indung na anu geulis. Terus pinter na nurun ti bapak na. Ngan kadang-kadang kajadian. Gua mah kajadian anak. Goreng patut na nurun ti bapak na belet na nurun. Wah, eta mah gua puluhan ya. Teori itu ternyata menurut penelitian, penelitiannya ilmiah, itu adalah salah. Simkuring maca hasil penelitian dina hiji jurnal. Dina jurnal eta disebutkeun kieu, Bu. Baik buruknya perilaku seorang anak, cerdas tidaknya seorang anak, cek bahasa orang nama lah, bager teecerukna hiji budak, secara teori genetika dipengaruhi 90% oleh ibunya. Sekali lagi, pinter beletna budak urang, soleh teecerukna budak urang, secara teori genetika, gen, itu 90% tergantung ibunya. Lamun budak orang pinter, kutatangga teh ditaros. Aduh, eta budak sahanya meni pinter-pinter teuing. Biasana bapana nu ngacung. Saheula bapana.
eta teh salah. Ayeuna mah lamun aya anu naros, oh ya subhanallah, masyaallah, eta budak muni hafal Quran 30 juz muni noranyong kitu. Nah, kumaha cek ibu teh? Saha heula ibunya? Secara teori genetika. Sebab dina teori pendidikan aya tilu bu teorina. Aya teori genetika, aya teori sosial, lingkungan, aya perpaduan. Ya. Ari teori nu paling kuatnya perpaduan. Di satu sisi gen eta teh modal, di sisi lain mu mangaruhan hakikat dina kenyataannya. Kumaha bapana, kumaha indungna didikanana. Teori eta teh ternyata didukung ku hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina hadis riwayat Imam Ibnu Adi rawahul Asakir dina rawahul Tabrani oge sami. Kira-kira kieu hadisna teh ikhtaru linutfikum. Hei yeuh lalaki, hati-hati anjeun milih keur tempat nutfah anjeun. Dina redaksi nu sanes mah takhayyaru linutfikum. Aranjeun lalaki kudu pilih-pilih awewe keur tempat nyimpen nutfah anjeun. Takhayyaru linutfikum almawadi'a as-solihata. Pilih-pilihlah oleh kalian wahai laki-laki siapa wanita yang akan menyimpan nutfahmu. Al-mawadi'a solihata. Pilihlah tempat-tempatnya dalam bentuk, dalam wujud wanita-wanita yang solihah. Dijelaskan ini terusan hadisnya. Fa'inna nisa'a yalidna asbaha ihwanihinna wa akhawatihinna. Perempuan-perempuan itu ternyata akan melahirkan anak-anak yang sangat banyak kemiripan anak-anak itu dengan saudara laki-laki dan saudara perempuan istri itu. Jadi inti nama budak orang teh tetap modal utama nama, bahan mentah nama kumaha kualitas istri orang. Eta meureun maksudna dina hadis. Naha almaratu solihah, ya. Naha ajauzatu solihah. Naha teu disebut suami yang soleh. Karena tetap yang sangat mempengaruhi modal awal, bahan mentahnya, bahan bakunya adalah istri. Matap ibu, gaduh budak gadis leuwih susah tibatan boga budak bujang. Laras teu, bu? Boga budak gadis mah waduh ripuh riweuh. Boga budak bujang mah kaduliteuing. Moal reuneuh ieu. Kitu cenah bahasana. Padahal mah boga budak bujang sarua kudu diperhatikeun. Boga budak gadis leuwih-leuwih. Perhatoskeun pendidikanana, perhatoskeun akhlakna, perhatoskeun pergaulanana, perhatoskeun sagala-galana. Maha sabab istri mah ternyata sangat mempengaruhi generasi selanjutnya. Tah lamun urang ngabogaan istri anu saleh, ngabogaan salaki anu saleh dina hirup di alam dunia, maka saur Rasulullah eta teh leuwih berharga tibatan sagala bentuk harta banda di alam dunia ieu. Upami istri urang saleh, caroge urang soleh, keturunan urang insya Allah jadi murangkali anu soleh. Kade tau ngahaya hayang boga budak anu soleh, urang bapana teucreug. Hayang boga budak anu soleha, indungna teucreug. Moal bisa. Meskipun hiji dua aya, tapi eta kasuistis. Tetep we, budak mah gumantung kumaha indung bapana. Indungna soleh, bibitna bibitnya bibit unggul lantaran indung bapana soleh, ku urang dididik, ku urang sagala-galana diperhatikeun. Kadituna dina sapopoena boh budak urang, boh urang indung bapana oge kudu marhatikeun pergaulan. Jadi nu disebut pergaulan teh lain barudak wae. Indung bapana oge kudu marhatikeun pergaulanana. Upami ibu sadidinten pergaulanana di tempat senam.
Beri di tempat senam nate sagala katingali. Nyarada hese rek nyolehkeun diri, rek nyolehkeun barudakna oge. Bapak hayang nyolehkeun anak pamajikan, tapi sapopoena rerejeungan jeung tukang gaple. Rada pihese rek ngabina istri soleh, rek ngabina pala putra anu soleh. Mata kelarasnya dina hiji hadis rawahul Bukhari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nerangke, anta ma'a man ahbabta, anjeun di akhirat teh bakal babarengan jeung saha nu dipika cinta ku anjeun di dunia. Al mar'u ma'a man ahabba, hiji jalma di akhirat bakal babarengan jeung saha nu dipika resepna, dipika cintana di alam dunia. Dina hadis sahih Bukhari eta ayana. Hadisna teh kieu panjang nama. Anas bin Malik narangkeun, ja'a a'rabiyun li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aya urang Arab Baduy datang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina hadis upami urang maca a'rabiyun berarti maksudna urang Arab kota. Tapi lamun dina hadis urang maca na a'rabiyun, eta maksudna Arab Baduy. Arab kota teh hartina orang Arab anu cicingna di kota. Ieu gambaran keur orang Arab anu berpendidikan. Biasana bahasana halus, prilakuna terjaga. Sakolaan ceuk basa urang mah. Ari a'rabiyun mah Arab Baduy, nomaden, pipindahan Arab gunung. Ucapanna teh ceplas-ceplos urang kampung. Tah hiji waktos aya Arab kampung, aya Arab Baduy datang ka Rasulullah. Tuluy Arab Baduy teh nanya, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Wahai Rasulullah, ari kiamat iraha sih? Tanggal sabaraha, bulan sabaraha, tahun sabaraha? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasul diwaler, "Wa ma a'dadata laha?" Anjeun nanya poe kiamat, memang anjeun geus nyiapkeun naon? Qala si Arab Baduy ngajawab, "Hubbullahi wa rasulihi." Ah, kuring mah cukup we cinta ka Allah jeung mika cinta ka salira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Rasul teh lain ngambek kala kasenyum. Tuluy Rasul ngadawuh, "Anta ma'a man ahbabta." Anjeun di akhirat bakal babarengan jeung nu dipika cinta ku anjeun. Maksudna secara isari Rasul ngajelaskeun eta urang Arab Baduy teh bakal asup surga babarengan jeung Rasul sabab mika cintana ka Rasulullah. Tina ieu hadis urang tiasa membedah irsyadat pesan-pesan moralnya. Hiji, lamun urang kabeneran teu ngarti dina hiji pasualan bab agama, urang ulah cicing. Enggal taroskeun ka jalmi anu ceuk urang eta jalmi masagi dina bab agama. Saperti urang Arab Baduy tadi, naros ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ari kiamat iraha?" Berarti eta Arab Baduy teh hayang apal iraha kiamat teh. Ditanyakeunana lain ka babaturanana. Ditaroskeunna langsung ka Rasulullah, jalmi nu paling ngarti kana bab agama. Jadi urang dina hirup sadidinten lamun aya pasualan ngeunaan agama nu can kaharti, anu masih bingung keneh, nu sama sekali urang can nyaho, enggal tanyakeun. Nu kadua, tina hadis eta urang tiasa nyana kasimpulan, lamun batur nanya ka urang, urang meunang ngajawab ku jawaban anu tepas jeung kahayang nu nanya. Jika kamari anu naros kasim kuring samemeh tanggal salapan teh nya. Pak Asep, ari Pak Asep rek milih nomor hiji, nomor dua, nomor tilu. Ceuk sim kuring teh ah mana we, nu penting mah ceuk hadis. Lan yufliha kaumun wallau amrohum imro'atan. Moal sukses, moal jaya hiji kaum lamun pamingpinna awewe sakitu.
kahayang nanu nanya mah menang beri nomor hiji oke okay, gitu. Kusimpari mah tadi jawab nomor hiji, tadi jawab nomor dua, tadi jawab nomor tilu, dijawab nate nu penting ulah awewe. Nanya nata mana, dijawab kamana menang dan nabi oke okay, gitu. Rasul ari kiamat iraha jawabanana memang anjeun geus nyiapkeun naon keur kiamat. Tiga patarosan, ibu mending asup ka surga tapi cicing di imah pangbutut na di surga, mending asup ka neraka tapi cicing di istana nu paling megah di neraka. Kumabu mending asup ka surga tapi di surga na ditempatkan di rumah RSSSSS, mending asup ka neraka tapi di neraka na disiapkan istana nu megah aya kolam renang na, aya kolam ikan na, aya kolam segala-galana. Mending mana bu? Mending ka surga imah butut, mending ka neraka imah halus. Lamun aya nu nanya kitu teu kudu dijawab sabab pertanyaanna salah. Pertanyaan salah moal aya jawaban anu bener. Ibu boga budak lalaki hiji, boga budak awewe hiji. Ceuk tatangga teteh, ari teteh meuning budak lalaki heula, meuning budak awewe heula nu mawat ti heula. Jawab entong. Takol. Jadi tidak semua pertanyaan ada jawabannya. Nah, Bu, tinggal dina kitab Sahih Bukhari, dina kitabul iman. Masih kene dina awal-awal halaman ya, dina kitabul iman. Aya dialog antawis Nabi Musa sareng Allah. Nabi Musa mada calutak segala ditanyakeun. Jadi Nabi Musa kantos naros ka Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, ma'alan nari. Mencek bahasa orang nama Gusti, ari siksa neraka nu paling enteng teh nu kumaha sih? Ari siksa neraka nu paling ngeunah, nu paling nyaman teh nu kumaha? Kumaha saur Allah dina eta hadis? Siksa nu paling gampang teh nyaeta hiji jalma dipaksa make tarumpah tina seuneu neraka. Karek antel kulit na langsung ngagolot trok ubun-ubun sirah. Nah, jadi lamun ayah rencangan ibu nunamina Nikita Mirzani hoyong turing dina naraka, hoyong selfie dina naraka, hoyong konferensi pres engke dina naraka, papanggih reunian jeung artis-artis internasional kacida pisan salah. Nah, sabab moal ayah sesi pemotretan dina naraka, moal aya konferensi pres, siksa nu pang enteng na wae dipaksa make tarumpah tina seuneu neraka langsung ngagolot truk ubun-ubun. Bari eta teh lain sapoe dua poeun sok tinggal gerak dina tafsir Al-Qurtubi. Imam Al-Qurtubi nalika nafsirkeun ayat hal ataka hadisul ghosya dugi ka akhir anjeunna ketika menerangkan ayat ngeunaan siksaan di neraka mencantumkan hiji hadis rawahu Muslim fi yaumin kana miqdaruhu 50 alf sana. Di neraka teh sapoe dina neraka kira-kira perhitunganana sarua jeung 50.000 tahun dina kahirupan di dunia. Lamun Nikita Mirzani hayang jalan-jalan di neraka 10 poeun berarti 10 poe kali 50.000 tahun kali 365 poe kali 24 jam kali 60 menit kali 60 detik moal ngareng hap istirahat-istirahat acak la yamutu fiha walayahya la yamutu fiha walayahya telamu diterjemahkan bebas mah disiksa di neraka mah moal aya istirahatan. Lamun urang didamal di pabrik, sacape-capek na urang digawe di pabrik, aya jam soliskan, sholat, istirahat, makan. Lamun urang jadi guru, saripuh-ripu na sacape-capek na urang jadi guru, aya waktu istirahat. Bahkan kadang-kadang keur ngajar beri nundutan, aya istirahatan.
lamun urang digawe di sawah sacape-capek na aya anu nganteran urang menikmati makanan hanteran eta aya istirahatna di naraka ma disiksa terus menerus ku Allah. Sabalikna di surga wa ma adna al jannah Gusti dupi surga anu paling enteng, surga anu paling handap, surga anu paling goreng patutna nu kumaha gitu cek bahasa urang namanya. Kumaha jawabanna? Surga anu panggoreng patutna teh nyaeta hiji jalma engke di akhirat bakal ditawaran kerajaan terbesar yang pernah ada di alam dunia. Jadi naraka surga anu panggorengna teh jadi raja, jadi ratu, kerajaan anak gede seperti kerajaan upang badagna nu pernah aya di alam dunia. Berminat pak jadi raja di akhirat? Kerajaan anak sebesar kerajaan yang pernah ada di dunia. Dinasti Abbasiyah lela menguasai 2/3 planet bumi. Tak eta surga upang goreng patut ngan ayang anak. Surga anu panggoreng patutna teh ditujukeun keur jalma anu iman anu panglilana disiksa dina neraka. Jadi disiksa heula digodog heula ribuan tahun jutaan tahun dina neraka patur geus kamarana ka surga ieu ngan sorangan cileungleung dina neraka lantaran aya iman keneh dina dadana ku Allah dijahit dina neraka. Saksananya dina hadisna teh ya jeri ala sadri kaluar tina panto naraka oge berjalan dengan dadanya ngaraya. Jadi tong hoyong surga nupang goreng patutna, tong hayang naraka nupang endahna. Tahu ini kan hadis tadi. Jadi nalika Rasulullah berdialog jeung orang Arab Badui teh hiji lamun urang teu ngarti engal tanyakeun, dua meunang ngajawab teu pas jeung maksud nu ditanyakeun, nu katilu naon? Anta ma'a man ahbabta, urang teh bakal reureujeungan di akhirat bareng jeung saha nu dipikacinta ku urang di alam dunia. Lamun bapa ningali YouTube dina YouTube ningali Nikita Mirzani, aduh gelis. Langsung ke bapak teh like, subscribe. Nah, berarti bapak teh sarua jeung menyukai Nikita Mirzani, sarua jeung ngadukung ceuk hadis eta mah. Lamun Nikita Mirzani lantaran hayang ka neraka, berarti bapak oge bakal ngilu ka neraka. Tak hati-hati. Dukung mendukung teh resep jeung taresep teh. Masih dina hadis Bukhari aya sahabat nu sanes naros ka Rasulullah, ya Rasulullah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim. Wahai Rasulullah, kumaha pendapat anjeun, kumaha pandangan salira ngeunaan hiji jalma nu mikacinta hiji kaum wa lam yalhaq bihim. Tapi eta jalma teh teu pernah papanggih jeung kaum eta. Qala Rasul ngawaler, al mar'u ma'a man ahabba. Hiji jalma bakal babarengan jeung nu dipikacintana di alam dunia. Maksudna dina syarahna dijelaskeun. Urang kudu mikacinta ngadukung ngarojong berinteraksi reureujeungan hiji jeung jalma nu iman anu elmuna leuwih alus ti urang. Jadi mika resep, mika nyaah, mika non, resep rada sepan teh reureujeungan teh. Kudu jeung jalma anu elmuna leuwih luhur ti urang. Supaya naon? Supaya urang kabawa daek talabul ilmi. Nu kadua, urang dianjurkeun reureujeungan mika nyaah berinteraksi teh jeung jalma anu amal solehna leuwih alus ti urang. Naha supaya orang termotivasi nurutan kasolehanana. Di mana tempatna orang bisa reureujeungan berinteraksi jeung nu leuwih alus elmuna jeung nu leuwih soleh ti urang? Di diskotik? Moal mungkin. Di tempat gaple? Moal mungkin. Papanggihna kudu di masjid. Matak jadilah ahli masjid.
di masjid orang bakal papenak papanggi berinteraksi rerejengan sili dukung sili rojong sahate sapikiran jeng jama-jama anu leuwih alus elmuna jeng jama anu leuwih soleh ti urang. Tah almarhu ma'aman ahabba, lantaran nu soleh nu leuwih pinter nu leuwih soleh peluang ka surga na leuwih gede. Di akhirat ditakdirkeun maranehanna ka surga urang boga potensi boga modal rerejengan jeung aranjeunna. Bahkan dina hadis muslimah aya katerangan wal arwahu junudun mujannadatun ida ta'arofa minha intalafa wa ida tanakaro minha ihtalafa. Ruh-ruh di akhirat teh junudun mujannadatun ibarat tentara-tentara anu berbaris berkelompok-kelompok. Sok tinggal dina peringatan Hari TNI misalnya, aya barisan Kopassus, aya barisan Kostrad, aya barisan Paskas. Tadi akhirat teh ruh-ruh urang teh bakal ngabaris berkelompok-berkelompok. Ida ta'arofa minha intalapa. Lamun ruh-ruh di akhirat teh saling kenal. Nah, saling kenal dan di dunia ge saling kenal. Di akhirat saling kenal deui intalapa maka bakal ngahiji ngariung deui. Wa ida tanakaro ihtalapa, lamun ruh-ruh nu papanggih di akhirat teh teu waunya bakal paburincai we. Maksudna ruh-ruh urang dina poe kiamat barengna teh bakal babarengan jeung saha urang babarengan di dunia. Lamun urang babarengana jeung ahli ilmu, babarengana jeung majelis ilmu, babarengana jeung ahlul masjid, maka bakal babarengan deui di akhirat arwah-arwah urang eta. Pastina babarengana dina tempat anu dipikarido ku Allah. Tapi sabalikna, lamun urang biasa rerejenganana jeung ahli gapleh, rerejenganana jeung ahli ngadu hayam, rerejenganana jeung ahli dangdutan, meureun di akhiratna oge bakal babarengan jeung eta deui. Mata lamun rek nyeun komunitas tong kagok, komunitas pecinta togel dunia dan akhirat. Nah, di dunia na ngariung, di akhirat na oge ngariung. Komunitas gapleh naon? Tamahan gapleh dunia dan akhirat. Komunitas ngadu hayam dunia dan akhirat. Sebab ternyata di dunia urang rerejengan, di akhirat oge urang rerejengan. Ieu ngandung hartos urang dina raraga nyolehkeun diri urang, nyolehkeun pamajikan urang, nyolehkeun anak-anak urang, harus pandai-pandai menjaga komunitas. Matak bagja urang anu sadidintenna Pak Amprop sadidinten ngahijina teh model Persis jeung Persis. Persisri, pemuda, pemudi. Nawan komunitas-komunitas tadi yang keilmuannya bisa jadi ada di antara kita yang lebih tinggi, yang secara kesolehannya ada yang lebih tinggi, ngariung di dunia, mudah-mudahan ngariung deui engke di akhirat. Ikhwatu iman rahimakumullah. Jadi upami diringkeskeun malah nawan kesimpulan nantinya. Harta anu paling berharga dina hirup urang lain ngan saukur diukur di dunia tapi oge kedah bernilai engke di akhirat. Ternyata sawu Rasulullah minimal aya tilu harta nu leuwih berharga tibatan harta banda emas perak kontrakan jeung saterusna. Naon? Hiji lisanun zakirun, lisan anu salawasna berzikir, bebas bersih tina segala unsur-unsur dosa, pinuhku ucapan-ucapan anu ngandung pahala. Nuka dua waqalbun syakirun, hate anu pinter bersyukur, hate na bersyukur, lisan na bersyukur, perbuatan sapopoe na oge ngagambarkeun syukur. Nuka tilu nyaeta istri anu soleh, caroge anu soleh, kulawarga anu soleh. Tah mudah-mudahan khususna ka panganten baru
anu kamari di istrena. Mudah-mudahan ieu jadi bekal keur ningkatkeun kasolehanana sahingga salawasna kadituna bakal jadi kulawarga anu saleh. Umumna keur urang panganten anu geus bari, nya mudah-mudahan ningkatkeun kasolehan urang. Keur jomloan jeung jomblowati, nya wayahna kudu buru-buru nikah. Mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.